Wah, buru abis kabur hujan itu semua. Aduh, ya namun kena batu lah. Kemana jelma itu? Bulang si bulang, si bulog petualang, buat perutnya beki barang hakan hap hap. Titi tanya ku inung teh, titi tanya udah teh kenyang sama ah, teka ah untung ewe tuh. Nengang baru dah ingin banding ke kebun ah, balik nengang ke daharang. Inung orang sudah putih ah deket porti tanya nyesehan ah ningen bandring tah ini si dulu lah nya tah sugan deng ke si bulang aja bulang dulu ngomong teh si arek ngalak kelapa cing ge teh heeh bener atuh nya heeh nya ngalak kelapa mah kelapa nangka si bulang teh arek ngalak nangka heeh baturan dewek kaya terus ting di mana kene ieu teh mun sana ka dewek mah janjina kieu nangka kudu aya cina dewegan ka dewegan-dewegan da si eta mah teh beki berang lebok naon wae di haka tah si bulang hah bang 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 kana wae aya mana wae tulang maneh teh aya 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 urang nyeun banding yeuh aing keur ngadurukan heula dulukan mendingan dudukanna di ditu bari heuh hayu aya boga daging urang urang masak kabeh aya kelapa teh heuh kelapa aya jeung naon teh hayu ari saha aya emuh romongan kamari ge hah galak galak rupa acek mah sengrod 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 galak aing mah pengin bareng nyen bandring heuh hayu hayu urang nyen bandring yuk hayu kita berangkat hayu berangkat yuk anu jalan Mang Didim ka dieu teh Didinta anu tadinya teh. Ih, kamari aya nama buset teh. Tangkal sawu ayaan. Wah, pokona mah. Kanjeung sia di dieu saat cayina sok supaya nu modo sembarangan dicak tai. Bau kan dia. Di Didim sok Mang Didim sok sare. Sare. Eta modal lidinya. Bau mah euy. Bau. Bau. Wah, buru abis kabur hujan itu sok. Anjing aduh ieu naon kana batu lang ke mana jelema goblok aing ditinggalkeun bang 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 kada ngabuh ayo ngabuh ayo buru ang oi pulang aduh anjing mah ieu batal yeuh heudeuh ketusuk. Kunaon mana teh? Anjing ninggalkeun aing sia aing aduh, patung nyoledat. Atuh dah, mangenengan bal kacida, nengan bal kacida, mangel kacida. Wah, ning bal mana? Cager di dieu. Tah, oke ieu tah. Tah, itu tah. Cek dokter ge tah, ieuna make ieu tah etik tah. Tadi dia tak kita sabar poe lah ya, paham ke gaya cager semenit aja ucuk kolot ke ku dikikin sama daun apa kecil truk cager isukan cager isukan cager pasti cager ya tak cager bisa lempang lah bisa ayo orang orang belas saya tik lempang ya ya ngelola nyautan saya tik mah kemana wajah abulah bener kan bener ya jaga aduh hati bolang bener ya mana mereka bolang akhirnya lempang ayo bolang si bolang bolang wajah petualang bolang kuat kakinya beki barang bolang Gagal. Aduh anjing, Mang, anjing.
sendiri anjing gue. Aduh. Ayo nama orang masak ya di luhurnya lapar eh udah pengen bandring sih engke pengen bandring mah terakhir nengan anu cagak nah heula cagak nah ieu bandringnya opat lima genep gitu lah salapan we urang mah we di dieu teh nah urang ke bari teh nangana di belah mana tuh di mana ulah di kebun mah tadi di mah ulah ah aing ka mah rege dicarekan teh jangan tayu berarti timpung kalapa bahasanya terjadi ya Tuhan nangka kumah nangka kira ada burit gampang kira burit soalnya mang etana jangan balik ngecan apa ya mas ayo ayo nama orang yang orang-orang masak ayo nama masak-masak ayo ayo ah di dia lah orang bener di dia lah orang masak kena lapar iya orang iya mau ngayak pancina lah ngayak pancina iya tenang nah, bagus kayak gini. Tah, tah. Iya tah, nah tah. Mana dikan siap. Bahan bakarna. Dia. Sok nih. Sok nih. Tah. Tah. Wow, ini orang ieu di Malaysia. Iya digoreng ieu teh. Oh, sok atuh coba lah. Gorengan kadinya. Gorengan rada gini. Ieu mah atah keneh moal rada gini. Ieu mah rasa original. Tah rasa origi. Oh, R iri jejijin ini ya. R ara sasa rasa tah rasa original ini mah. Tah burungna teh burung Garuda, lamun gagak mah terdang ngeunah. Gagak haur mah. Ah, burung haur mah. Ieu burungna Garuda ngeunah. Aya malang eta keun teh cenah eta nah. Bang ucak aku ieu nya. Heeh, sok. Pacak coba pacak. Ucak. Coba saeutik kesan ye. Panas. Panas kajing panas. Ngeunahnya. Ngeunah lah. Dengan daun. Dengan daun. Ada harna di daun. Ngeunah pan. Ngeunah pan tiup. Pun ada harna euy bisi aya mang gigi. Panas kajing panas. Tah nu kieur nu ngeunah mah tah. Ieu lah Garuda ieu mah. Ngeunahnya. Ngeunah. Bawa ke Malaysia. Enggak, enggak ngono. Wae kamu. Tangkarak ieu urang ka. Nah, kita lang. Moal aya di dieu mah moal. Ieu digoreng teu. Nu ngobat anu geus. Beak. Ini mah loba aja mah. Mang baik lah ya. Gawe. Anu banding kayu. Pancek mana itu kang? Minum lah. Iya. Mak tadi jangan lupa minum. Saya minum, saya minum. Ayo coba. Beak, beak. Kayak derek gitu rumah. Nggak entong, ini mantong. Enggak si itu si jam-jam. Puasa ya? Hah? Ayo. Orang yang penyelain yang banding tayang ke orang jangan banding atau tayang orang nengan manuk. Ayo. Sugan menang manuk Garuda. Sabari ngerek cekenang kak ngerek cekenang kak ayo ya. Ayo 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 siap siap ayo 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 lain boleh dicarakan kurang-kurang sedikit aing kata di bener lah aing sarua lah urang ge mani ge sarua urang ge lang ieu lang aya lang mana ieu di luhur. Iya teh ieu mah gigim soalna kan moal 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 saya teh kana maneh rekan moal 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 mang gigim mah dagang balik geureut inung urang nyarekan ke pendek kan mah geus balik ah weh alah yeuh urang ngin bandring ayo goyang duma ayo biar burung senang burung burung goyang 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 pedong lu mah ayo goyang dumang biar hati senang pikirannya senang otak jadi buyar ayo goyang dumang biar ayo burung ayo mangi semangat mangi dah ayo mangi dah
Ya nah di tiap hari itu orang bisa cari kan. Ini dewe lah. Iya. Capek mah gue deh. Itu lah. Cari kan buruk nah nya. Heeh. Buru hujan kemarin kita kayak ampang kita. Nah, yuk tadi kita ngamol orang lamun tuh kabur ngutu tah. Yuk, bantuin orang urang kita nyisirkan tah juga urang kita. Ini setan panjang ginahan jangan bantu. Hei. Aduh, naon ieu? Hemat teu balik kita hilang kitu. Halus anjing ya, belas hati ke motor si Rosi. Aduh, dia kasano. Ngeban, rei. Bagong hilang, teman. Siga nama, jang. Kata bagong mah, lampang heuh ya. Halus. Jang-jang ya, halus. Hayu lang. Orang, balik ke yuk, anu yuk. Inung orang bisa pasti nyarekan, iya mah. Inung orang mempengger Facebookan, kene. Ya, berdua gue, ayo, cocok lang. Iya, balik ya. Jenggot nih kang belet tuh kinyer, hek balik siun, tak bisa turun nih, ah deka, kudu koma. Aduh, bang, si Eta ke mana? Si Ek, si Aliando. Bodoh ting ah, daripada dicarikan emak urang ah, bodoh ting. Amat, ayo, amat.